lain oge ah. Nah, jadi tong rata ieu mah jadi di payun ieu. Terus tadi pas memeng ge berarti tilu lengkah itu teh ka ukut teh kan sami di ieu teh. Gitu. Sok dulu. Gitu. Sok, coba ihan deui, ihan deui. Ihan deui, ihan deui. Nih nya. Nah, ya, tilu lengkah. Oh, ini tilu lengkah. Heeh, jadi tuh ke tengah. Tinu tadi pas kagigina gitu. Apa yang salengkah kagigina tilu lengkah. Rada-rada ageung nya. Tapi kan kitu teuing. Dua. Nah. Ara hasanan hasanan hitam tuh. Dua. Ara hasanan hitam tuh. Ara hasanan hitam tuh. Hah? Iya, dong dong kok. Nah, nah, gitu. Ya. Duaan hidup itu, dua kelompok iya kelompok itu. Iya. Pasar hasanan kene gitu kan? Nah, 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 olahraga, nah, sekolah ngesang. Sok. Nah, kan tepak nih kan. Nah, malam pasti dia mah kudu dimimiti atuh. Oh, sok. Nya meme ya. Sami Meme sareng ukut Nina teh Tia. Gitu. Oh. Sabaraha kali? Jadi kalau beres kituan Entong gitu. atuh, entong. Sakali. Eh, entong kita tuh. Tapi sangat capek. Ah, apa ini? Hasanan hasanan hitam tua. Hasanan hasanan hitam tua. Oh. Iya kan lah, jogetkeun, jogetkeun nya. Enggak, joget mah terus iya. Nah. Aro hasanan Ting dang dang ting dang ting dang dang. Tadi ka tukangnya gitu. Ya. Sok lah cobaan lah. Enggak terus iya, maksudnya saya mah kitu kalau dua. Aro hasana. Hello. Aro hasanan hasanan hitam tua. Aro aro iya, sesuai ketukan. Nah. Ya, sok. Aro hasanan. Ting dang dang ting. Ayo salengka. Kapayeun salengka. Tadi kapaker. Kapayeun deui. Jadi letter L. Ma, ya kan sadayana gerak. Letter L. Nah, letter sadayana. Payun, ka kanan. Nah, kapungkar, kapayun deui, kapangker balik di awal. Ka kiri. Nah, enak mundur teh. Ya, cobian. Atas deh. Oh, ya. Aro hasanan. Dua, tilu. Tong ka dimusikan we. Ya. Aro hasanan aitam tu sami tu. Yabki wa yad'u yaduhu al yawma saniyan aro hasanan. Ka gigir, kapangker. Set, ka gigir. Yabki wa yad'u. Set, wih deui. Yaduhu al yawma. Ka wih deui ka dieu, terus kapayun. Terus Kenapa sakit tuh? Sakit tuh. Nya sakit. Nya, sok sok Itu teh ada sabaraha jalan panjang nih. Nah, jadi kita hiji kapangker, kapayun, kapayun, kagigir, kapangker, kagigir ka ditu, wih deui ka dieu, kapayun. Oh. Entos. Berarti kapung. Tos nyan. Tos gitu. Terus bade-bade moal nu salatullah terakhir. Terus ieu naon? Entos eta teh rengse. Tos aro hasanan teh. Allah ya Rasulullah sami tepakan mah kieu terus tapi ka akhir. Terus Ngan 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 ieu jeung beda ngan tepakan mah terus gitu. Ah. Allah ya Rasulullah. Oh, berarti ieu kan tepakan aya dua, berarti ngisar heula pas pas rek rek naon teh pas Allah. Nya eta berarti ngeser kita ka kapangker sabalengkah. Iya. Tilu. Eh tadi aya tilu mah. Tilu berarti. Tilu. Ini ada tuh saja. Tilu teh kan. Sok kalau misalnya kan, ieu mah can can tanya. Saha? Nu Nya nu rata. pangker ieu. Jadi lamun kumaha supaya rata, Rata di mana? Nya ieu kan kosong kan rata gitu kan. Nah, ieu teh kata ieu mundur, ieu maju. Set. Dua. Nah, mundur deui sadayana sareng. Dua we. Eh, ayo jadi opat kuduna teh. Katos teh. Jadi ieu mundur, ieu mundur, ieu maju salengkah. Tah, pas dua lengkah teh kan berarti rata sadayana. Nah, mundur sadayana dua lengkah deui kitu. Tosan tosan eta mah. Gitu. Terus ieu teh kuntarohiman. Atau dipotong laguna Eh, dunia. tong, kumaha kuntarohiman nu mana nya? Nya sami musikna mah sami. Iya, tah pas arek entosan itu berarti kan Nya. pas dinya naon deui? Tos tos alat teh kan nu kitu tadi salah. Heeh. Teh kuntarohiman hadiah. Arek entosan. Nya teh Heeh, heeh. Terus panjang Nya, Sok. entos sih pada dua kali we bio. Sok kuntarohiman sok mundur. Balik sabaraha kali gitu. Eh, berarti ieu teh kapangerta teh kudu opat. Opat. Heeh. Opat opat. Kunta Sanes tos sanes teh kunta. Kuntarohiman hadiah wa mualliman. Sok kuntarohiman. Kipas rohiman kunta sok. Terus. Kunta kunta Kuntarohiman hadian wa mualliman laki alaikal yaman. Nah, terus aku tuh kan sok sareng sareng sok. Sok. Jadi dua Jadi tilu. setengah gitu jadi henteu henteu. Henteu, tah ieu mah bagian batur. Gitu. Berarti udah pas abi ka dieu anu itunya. Nah, sok. Wa Jadi dua tilu kuntarohiman hadian wa mualliman laki alaikal yaman kana bakian kuntarohiman. Tah, berjalan teh 7 jalan ya dia mah. Berapa? 7, 7 dan tosan. Kuntul. Tos tos. Tos. Ya. Nya, Tos. Eh, atau entong mun yang terakhir kun mata terakhir mah cicing tong salah. Itu dah, itu seueur kuna mah 7 gitu kuntarohiman teh. Itu Nya nah, sekali keneh. Maksudnya jadi pas terakhir mah kudu cicing dang. Jadi atuh tambihan we kan teh 2. Jadi kuntarohiman 3, kuntarohiman terakhir cicing gitu. Oh, sok sok kuntarohiman deh. Sok. Dede terakhir. Tilu kuntarohiman. Sok. Iya deh. Dede. Kuntarohiman hadian wa mualliman laki alaikal yaman kana bakian kuntarohiman hadian wa mualliman laki alaikal yaman kana bakian rohiman hadian wa mualliman laki alaikal yaman kana bakian. Ya Allah beres ya Allah. Nah, ini teh lamun hilap deui teh.